Awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi istiqon. Panggelana anu wajib ka manusia nyaho ka Allah sarta dalil manusia. Nu kudu dipahami dina kalimat opat kalimat. Kalimah wajib, kedua kalimah insan, ketiga kalimah ilah, kaopat istiqomah. Wajib didir, wajib tinggal syar'i. Ari wajib cek syara mayutabu ala falihi wa yu'aqabu ala ta'khirihi. Ari insan saha urang insan yakni makhluk nu diberi akal jeung nafsu ngaranna insan. Aya makhluk nu diberi akal hungkul malaikat, aya makhluk nu diberi nafsu hungkul ngaranna sato. Berarti ieu teh teu wajib ka malaikat, teu wajib ka sato, wajibna ka manusia. Urang teh manusia. Naon wajib ka manusia teh ma'rifat. Ari ma'rifat teh nyaho sabadan teh ka ma'rifat. Beda jeung ilmu. Maka ma'rifat jadi sifat manusia teh jadi sifatna Allah. Teu meunang nyifatan Allah ku ma'rifat. Dari ngaran ma'rifat mah masabahu jahlun. Perkara nu kapirlaan ku teu nyaho ma'rifat ngaranna. Mengajar memang kalapang kalong terterang lapang kalong. Mengajar memang ngaji jurumia tengarti te apa te bisa jurumia. Matak masa ngomong jalu. Tewau heula tadi nama jeung santrian teh. Kabeh tewau. Daya bahasa tak kenal makanya tak sayang. Nyaho ka Allah ari ilah teh dan nu ditaatan eta ilah. Soca taat ka ilah, panangan tepat ke taat sampean ngalengka ke taat ka Allah ilah eta teh. Matak nyaho kanu ditaatan ku soca, nyaho kanu ditaatan ku cepil, nyaho kanu ditaatan ku panangan, nyaho kanu ditaatan ku sampean eta ilah. Jadi urang teh nyaho kanu ditaatan ku untung dagang, ditaatan ku rugi dagang, ditaatan ku montok kare, ditaatan ku tutung suruh nalika ada jeung seuneu, nyaho kadinya. Mana sakabeh makhluk nu taat ka ilah, kabeh ge taat ka ilah. Nganu jadi permasalahan makhluk lolobana teu nyaho ka ilah. Padahal keur nyaksi ka makhluk eta teh jalan nyaho ka ilah. Bistikon teh nyaho ieu teh secara minimal mengetahui Allah minimal bistikon yakin teh ku nyuprih dalil. Nyuprih yakin teh bidalil ku dalil. Jadi ngusahakeun yakin istiqon ngaranna istif'al. Berusaha yakin, ngusahakeun yakin aya dina hati teh minimalna ku dalil. Jadi wajib ka sakabeh manusia mukallaf eusina boga akal tur geus balik insan di dieu teh nyaho ka Gusti Allah. Lamun bahasana insan umum ya arek kafir arek mukmin wajib ka sakabeh insan. Lamun teu nyaho doraka Nasrani saumur umur doraka gara-gara teu nyaho ka ilah. Al-ilah teh mana nu nunggal nu ditaatan. Apaleunana ilah teh maranehanana mah pantilu, maka sok boga gelar trinitas tilu kepercayaan Allah Bapa, Allah Putra, Ruhul Kudus. Eta Nasrani jahiliyah urang Mekah doraka. Lamun doraka teh kade aya bodoh, aya doraka anu dihampura. Mana gara-gara teh nyaho sabab can nepi dakwah.
geus nepi mah dakwah teh dihampura Nabi geus ngadakwahkeun tentang ilah kurang teu narima doraka. Abu Jahal doraka, Abu Lahab doraka, Abu Sufyan, antek-antek Quraisy doraka, da geus dibejaan ilah. Anjeun ge geus dibejaan ilah tapi teu narima kana ayana ilah doraka. Kan bisa aya ajengan nyarek ngaji ilmu tauhid ajengan doraka. Pan wajib nyahona ka ilah. Nyaho ka ilah teh ku ngaji kitab tauhid, ku ngaji ilmu tauhid. Ari ilmu tauhid teh ilmu pikeun nganunggalkeun Allah, ngaliwatan pirang-pirang sifatna Gusti Allah. Ahli tauhid istiqomah teh eta nganunggalkeun dat anu nunggal ngaliwatan pirang-pirang sifatna anu nunggal. Matak Sundana ge pangheulana anu wajib ka manusia nyaho ka Allah sarta dalilna bisa. Ieu mah mutlak ya. Wajib di dieu teh mutlak. Beda jeung bahasa wanahu aula awalan ayu lama. Ari ilmu nahu aula awalan eta leuwih utama awalan dina mimitina ayu lama ya tadi kanyahokeun ilmu nahu eta mah muqayyad eta mah keur jelema nu rek memahami ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu tauhid lamun arek bacaan kitab tah wajib. Kitu mah da urang mah teu rek bacaan kitab umpamana jadi tukang dagang, tukang tani, tukang buru. Nyaho ka Allah mah teu dikayidan ku nanaon. Tah keur berangkat ame nyaho ka Allah di dieu ditataan carana 20 sifat nu wajib di Allah, 20 sifat nu mustahil di Gusti Allah. Tah hade ulah disangka sifat nu wajib di Allah teh ngan 20 na. Jami'u sifat kamalat sakabeh sifat kasampurnaan milik Allah ngan ngaliwatan 20 ngaliwatan 20 sifat insyaallah cukup ku kitu oge urang nganyahokeun Allah. Jadi lin rek kabejakeun saklek sifat Allah ngan 20 tapi kudu 20 sifat diharapkeun urang mengenal ilah gitu. Dua puluh nu wajib, 20 nu mustahil. Wajib di dieu ngaranna wajib akli. Beda ya, tadi mah wajib syar'i, ayeuna mah 20 nu wajib, wajibna wajib akli. Anu wajib akli kudu aya teu ka harti eueuh. Mustahilna ke mustahil akli kudu eueuh teu ka harti aya. Ai mustahil pangna 20 sabab didna teh anu wajib, lamun wajib 20 didna ge 20. Hiji nu wenang di Gusti Allah, anu hiji teh nu wenang teh makna nu wenang ka harti ayana jeung weunang. Sakali deui wajib kudu aya teu ka harti eueuh, mustahil kudu eueuh teu ka harti aya, jaiz aya jeung eueuhna ka harti dua. Opat sifat nu wajib di para rasul, opat sifat nu hadis para rasul. Cukup kurang paham karena akidah uluhiyah, kurang kudu paham karena akidah nabawiyah. Hakikatna Muhammadiyah teh pangheulana nu diciptakeun ku Allah teh pan nurna Kanjeng Nabi. Awwalu ma khalaqtu biyadaya, ari pangpayuna perkara nu diciptakeun ku kakawasaan kami cik Allah, ku tangan kami. Nuru Muhammad di nurna Kanjeng Nabi Muhammad. Adam tercipta ka alam mulki nu ieu pertama kali meunang nyeuna teh tina nur Muhammadiyah. Matak di surga ge Nabi Adam mas kawin ka Siti Hawa teh ku bacaan sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Matak teu lengkep akidah jelema lamun ngan ngumpul akidah uluhiyah tapi teu paham kana akidah nabawiyah. Matak wajib syar'i urang nganyahokeun akidah nabawiyah dibagi tilu aya nu wajibat mustahilat sareng anu jaiz. Wajibat di para rasul opat, jaizna hiji, mustahilna opat. Jadi salapan. Hijikeun we salapan jeung 40 hiji jejeun jadi 50.
Da hiji nu jadi rasul naon a'rad basya sifat kemanusiaan. Jadi tengah halangan sifat kemanusiaan karena jadi nak kekasih Allah gitu. Di malaikat ada jelema makhluk nu pamulyana manusia. Artinya manusia teh bisa jadi makhluk hebat gitu. Matak subhanaman sataro sirol khususnya bizuhuril basyariyah. Maha suci dan Allah anu nutup karena sir khususnya. Sir khususnya ke ilmu kawalian nyaho tentang uluhiyah, tentang rububiyah. Uningan hati makatinya ditutupan kalau bizuhuril basyariyah kutem sifat kemanusiaan. Matak nabi tuang, nabi ngaleueut, nabi nikah, dina nikah jima, nabi boga turunan. Tepapan sifat kemanusiaan nabi teu damang. Ngan sakabeh sifat kemanusiaan tumiba ka para nabi henteu matak ngajatohkeun martabat ala jenazana. Tah ciri kakasih Allah mah sanajan sifat kemanusiaan aya teu nutup sifat kemanusiaan kana ruhanina. Eta nu hebat. Urang dahar, urang nginum, urang ngarokok kan. Urang dahar jeung jengkol, dahar jeung peuteuh, jeung pedang. Sok jajan cilok di jalan. Kawasan Allah mah dina jero rohanina mah jadi kakasihna Allah. Sanajan lahiriahna dagang cilok, mata teu bisa nyebutkeun menya wali-wali dagang cilok. Menya wali ngadahar peuteuh meureun bau jengkol. Nyebut peuteuh. Nah beda aja dina lahiriah jeung dina batin. Salapan jeung 40 hiji tadi jumlah 50 jeung sing kaharti. Sing kaharti atuh 50 teh. Jadi nu 50 teh dibagi dua ringkas nama aya akidah uluhiyah, aya akidah nabawiyah. Akidah uluhiyah 40 hiji, akidah nabawiyah salapan jeung 40 hiji jeung jadi 50 sok disebut aqaidul iman atau aqaidul khamsin. Samemeh nafsil ieu mah berarti secara ijmali gade. Ngitung akidah aya secara ijmaliyah, aya ngitung akidah secara tafsiliyah, secara ijmaliyah secara global. Dihitung gedeanana, aya dihitung hiji-hiji nama acan. Ta memeh dihitung hiji-hiji wujud, kidam, bako, memeh dihitung gitu. Memeh nafsil nu eta musannif di dieu ngaheulakeun heula ngabahas hukum akal, hukum adat. Naon sababna kudu ngabahas hukum akal jeung hukum adat? Sabab jalema nu rek memahami tentang Allah kudu paham heula mana akal, mana adat. Dalam teu paham akal, mana adat, mana cilaka. Bisa jadi Jabariyah, bisa jadi Mu'tazilah atau Qadariyah. Naon hukum teh? Memeh monis, memeh diponis ku hakim akli, memeh diponis ku hakim adi, urang kudu paham heula naon ari ngaran hukum. Ngaran hukum netepkeun hiji perkara. Jadi ngaran hukum teh netepkeun hiji perkara karena perkara sejen teu sulaya. Netepkeun hiji perkara karena perkara sejen eta hukum. Ayeuna lamun di Allah, lamun dina akidah netepkeun wujud di Gusti eta teh hukum ngaranna. Di hukumanana wujud di Allah naon? Wajib. Wajibna ceuk naon? Akli. Maka ke hukum dibagi tilu, wajib, mustahil, sareng jaiz. Netepkeun montok dina pare nalika digemuk pan eta hukum. Netepkeun ayana montok karena ayana gemuk, netepkeun ayana wareg karena ayana dahar eta teh hukum ngaranna.
kan adat tong pahili eta mah hukumna teh hukum naon adat eta mah sing bisa misalkan ulah nepikakeun ka bagian adat ku akal ulah nepikakeun ka bagian akal ku naon ku adat lamun wilayah hadiah nu ngahukumanana kudu adat lamun wilayah na akliyah hakim lagi kudu akal salah ayeuna hakim Pangandaran ngahukuman kasus nu aya di Tasikmalaya teu nyaho moal nyaho mau ajan jadi keamanan di Darul Hijrah eta hukuman aing ngadon leos ka pasantren Al Hidayah jadi hakim di ditu teu buku-buku meureun lo Bandung ngademo moal nyaho tawang eueuhkeun perkara tinu sejen eueuh untung sabab teu aya dagang eueuh montok sabab teu aya gemuk eta hukum naon adat berarti ngamustahilkeun ayana montok nalika eueuhna gemuk ngamustahilkeun ayana wareg nalika eueuhna dahar gitu ngamustahilkeun eueuhna seger nalika eueuh cai tawang eueuh wareg sabab eueuh dahar berarti hukum naon eta adat gitu eueuh montok sabab eueuh gemuk ngeueuhkeun perkara tinu sejen ngeueuhkeun untung sabab eueuh dagang tos ari akal naon ngaran akal cahaya lemes di pangeran kanu negra kanu samar kahartieun akal teh cahaya ngan teu katempo ai cahaya lampu mah pan katempo pana disebutkeun lemes teh teu katempo lain lemes kulit awewe dicabak lembut sanes atawa kasarna liang tai lalaki bisa dicabak maka ngabedakeun liang tai awewe jeung liang tai lalaki mah babari ai liang tai awewe mah lemes ngan taina kasar ai liang tai lalaki mah kasar ngan taina lemes mata lamun keur ngojay di balong papangih jeung tai kasar tai awewe mun lemes berarti tai si ajan lemes di dieu mah lemes lemes teh katingali akal teh cahaya lemes kan ku eta akal bisa ngartieun kanu nemrak mana nu nemrak ieu lalaki ieu awewe akal ngarti ka dieu mana nu nemrak ieu badag ieu leutik ieu saeutik ieu loba nemrak atawa kanu samar kahartieun kanu samar oge 2 kali 2 teh nemrak samar ngartieun akal 2 kali 2 sama dengan 4 3 kali 6 sama dengan 18 nyata benar 10 kali 20 jangan 70 kali 80 10 Tuna mereka hartieun Indonesia main bola umpamana jeung Filipina kahartieun ku akal mana nu menang mana nu eleh hartieun ka dieu nomrak ka tempong domba mah teu hartieun nempo bola sabab teu boga akal nyali osok surak domba keur ngasupkeun si Gonzales baheula keur jadi pemain Persib kucing di bawah nonton kurang surat kucing milu surat tidak ketugan akal tengah itu mengerti aja lemah namun ketinggalan masuk ke Persija mata ngaran akal mah bersenyawan antara rasa jeung pikir eta akal ngaranna urang lalajo Persib eleh ku Persija pan karasa nyeri kana hate itu kan Ayo dong mama boga rasa ngumpul ke boga pikir. Maka
matak di baledog hayamnya ieu. Ngan teu mikir hayam padahal mah di baledog teh nyeri ngedatan dewe. Cek hayam mun mikir aing teh mun ulin kana terlas santri sok di baledog kamari ge aing teh nyeri moal datang deui tuh kitu aja. Datang deui we isu. Aku untuk mencari sesuap nasi. Ari akal kabagina kana tilu. Tobi ego rizi ruhani katilu. Akal dibagi tilu, aya gorizi, aya tobi'i, aya gorizi, aya ruhani. Tobi'i tabiat jasad. Akal nu cicing dina adat, sing bisa misalkeun eta mah akal jenis korib. Jenis korib teh hayawan. Mang karyo, mang adul, mang isal, sajenis jeung domba, jeung sapi, jeung muni, pada naon hayawan. Ajanun, karyotoun, adulun, isalun, manhum, siapa mereka? Hayawan. Hayawan sebutnya teh. Domaun, meun, sapiun, ayamun. Hayawan kabeh oge disebutna teh jenis tah dina jenis hayawan diberi akal karena akal tobi'i mata akal tobi'i akalna sasatoan nu teu bisa nganyahokeun pangeran mata lamun hayang nyaho ka Allah make akal tobi'i moal nyaho-nyaho malah paleun akal tobi'i tong neangan Allah ku akal tobi'i eta ngaranna akal hayawan. Nu kadua aya akal gorizi, mana akal gorizi ayana di manusia nu bisa nyaho sifatna nu kawasa. Urang nganyahokeun Allah ngaliwatan nyaho kana pirang-pirang sifatna Gusti Allah eta ngaranna akal gorizi. Allah aya kurang terang karena kudrot, karena irodat, karena ilmu, karena hayat, sama basor. Terang kadinya teu nyaho ka Allah lain ditatala. Nalar wujud ki dapat mukhalafat lil hawadits di ka Allah teu nyaho. Sing paham. Pangna urang kudu nyaho kana sifat Allah ame nyaho kanu disifatkan. Nyaho sifat supados terang ka mausuf gitu nya. Urang ge hayang apa sahasi ajan teh nu jangkung rambutna jonjol rada panjang kan kitu disifatanna kulitna teu bodas teuing teu hideung teuing kan kitu kopeahna geplek lemurna urang Bandung kan kitu disifatan urang teh rek kapalkeun sifat nu beda sifat nu bieu teh ihtimal aya di nu sajen tapi urang nyaritakeun sifat ajan teh hayang nyaho ka sahana ka ajanna. Jebul teh aya nawaran awewe nya ka santri. Ka santri kolot nya budak leutik ge. Daek teh cenah kawin ka saha mah ka awewe nya ka lalaki. Awewena kumaha mah budakna teh geulis, jangkung, bodas. Lupa lo bapak sifatkan wudu kita ditanyakan awewena neng mana naik ke lalaki nukumaha lalakina jangkung bukna jokiro lamun leumpang leungeunna ngibing da loba wudu kapan sifat urang teh ame nyaho ka saha ka mausuf matak saha Allah teh pan ditanya urang Allah teh nu wujud Allah teh nu kidam Allah teh nu baqo
Moal anu boga sifat wujud ngan Allah nanya. Moal anu boga sifat kidam ngan Allah moal anu bako kecuali Gusti. Mata kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Eta akal gorizi nu kadinya teh. Mata lamun kana Isra Mi'raj nyebutkeun teu ka hati ku akal, maksudna teu ka hati ku akal tabii, dari akal geureji mah ngartieun. Geuning Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sakitu mini jauhna, tapi ku Nabi ditempuh mani tereh-tereh ting padahal jauh. Si Rosi gejigana mawa motor 500 cc moal nepi jarak jauh kitu nepi ka tereh-tereh ting. Atau pembalap mobil tancap gas 240 dijejek nang dan 100 acan da sesiana lagi 5.000 umpamana teu kago mabelesat tere-tere teuing moal satere kitu eta mah udagan tabii nu kitu mah. Ari udagan goriji mah simpel sabab Allah kasifatan kudrat sareng iradat mata lumpatan kana tauhid ngarti nu ngarti kana nunggalna Allah teh akal gorizi ngalangkungan terang kana pirang-pirang sifatna Gusti kunaon tere dalil Nabi nu berangkat tapi Allah nalika Allah berangkat ulah ti halong ka Aqsa mising ditungtung kulon ka tungtung etan ge idza aradallahu syai'an ayaqula lahu kun fayakun tengah ketika dinya gorizi eta teh katilu akal ruhani. Ari akal rohani mah henteu salah nu nyaksi akal asma sifat dan Allah akal rohani. Akal rohani nyaksi kana apa? Nyaksi kana apal sah apal Allah. Jadi lamun urang ningali apal urang keneh lain akal rohani nu berfungsi. Aya akal tabii, aya akal gorizi. Ari akal tabii mana? Nu kasaksi pagawean kuring. Kuringnya tuluy nu gampang teh. Matak dagang menang untung, menang kuring cek akal tabii mah. Tadina lapar tuluy dahar, wareg, takal tabii. Nu nyebutkeun wareg ku dahar teh. Ari akal geureji mah dijieun dalil dahar teh. Dijieun dalil gemuk teh. Dijieun dalil dagang teh. Dijieun dalil kana ayana nu nguntungkeun, kana ayana nu ngamontokkeun, kana ayana nu nyieun wareg eta ngaranna akal gorizi. Akal rohani mah geus teu katingali pagawean, geus teu nguruskeun dalil, akal rohani mah langsung nyaksi kana apana Gusti. Jadi nu nyaksi teh akal rohani. Entar dibagi we dua ngaran jelema mah aya ahli zahir, aya ahli batin. Ahli zahir akalna gorizi, ahli batin akalna ruhani gitu. Lamun urang nempo keneh kana rupa, tina rupa dijieun dalil kana aya, na Allah nu nyieun rupa ngaranna akal gorizi. Mun urang nempo rupa cicingna dina rupa teu kapanggih Allah ngaliwatan rupa ngaranna akal tabii. Akal sato jelema rupa sote, akal mah akal doa. Simpel. Lamun jelema nu rupa eueuh rupana nu aya pada melan Gusti ngaranna akal ruhani, ahli batin ngaranna. Hukum akal netepkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Di hukum akal lumpat, tadi mah hukum hungkul eta mah hukum akal. Netepkeun hiji perkara atau netepkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Netepkeun wujud ka Allah hukum akal. Akal wajib akli berarti ngeuweuhkeun Adam ti Gusti, netepkeun kudrat ti Gusti, ngeuweuhkeun ajzu ti Gusti. Allah eta bagian akal. Eta disebutna hukum akal, wajib akli jeung mustahil akli. Sarta lain pangaturan Gusti lain aturan Allah eta mah. Da aturan Allah mah disebutkeun syara'. Jadi syariat teh aturan Gusti Allah. Akal mah beda jeung syariat. Tong dihijikeun. Salat, puasa, zakat, ngahaji, wajibna salat eta mah wajib ceuk syar'i eta mah. Wajibna wujud Allah mah wajib akli.
wajibna salat kamu kalak mah wajib syar'i sarta lain lantaran luang pamanggih hukum akal teh lain luang pamanggih da luang pamanggih mah nalika kegepok pare manggih montok dina pare eta mah adat ngaranna. Jadi akal mah lain syariat lain adat. Mata aya hukum akliyah atanapi aya wilayah akliyah, aya wilayah adiyah, aya wilayah syar'iyah. Beda ti luarna atau dicampur adukeun. Cara netepkeun ayana nu dijieun. Netepkeun ayana nu dijieun karena pasti ayana nu boga jieun. Netepkeun ayana makhluk karena ayana nu ngadamel makhluk. Netepkeun ayana monto karena ayana anu ngamon. Netepkeun ayana wared karena ayana anu ngawaredkeun eta akal. Pembagian akal aksamu hukmil akli la mahalah ia wujubu tumal istihalah. Hukum akal tilu bagian tersalah. Hukum akal dibagi tilu. Hiji wajib, kedua mustahil. Wajib akli hukum mahang ke diharap bakal ayat. Fal wajibul akliyu malam yakbali lil intifa bidatihi pertahili ke diharap ayat. Iman nataan hukum akal tilu kabena. Aya wajib akli, aya mustahil akli. Sumal jawab jusalisul aksami. Fafham munih talat datal afham. Salajengna nu katilu hukum akal teh jawab salisul aksam nomor katilu tina pirang-pirang bagian nu tilu. Bagian kahiji tina nu tilu wajib akli, mustahil akli, katiluna jaiz akli. Fafham kudu paham aja. Nonjuk munih tak memperoleh anu ladatal afhami kana lezatna pemahaman. Sing paham ta sabab pahamna kana hukum akal nu tilu teh barometer disebutkeun akil. Jadi jelema nu boga akal teh diukurna ku faham kana hukum akal nu tilu jan. Mun ajan kana hukum akal nu tilu can paham berarti layak sabi akilin. Teh disebut jelema boga akal, nu disebutkeun boga akal mah hukum akal nu tilu teh paham wajib akli, mustahil akli, katut jaiz. Nah, itu. Ari wenang hukum akal anu katiluna pek paraham sing nepi ka kahartina paraham ulah gagal paham sing paham nepi ka kaharti pisan. Lamun ajan teu paham gagal paham ge cilaka. Dolun putih balik pesantren sesat nyesatkeun batu. Nyesatkeun batu kete gara-gara teu paham aja. Balik ke Bandung pidato bapak ngaco dulu. Pal wajibul akli usah ayeuna. Hiji-hiji ngaran wajib akli nu kumaha? Malam yak balik perkara nu teu narima lil intipai kana eueuh. Nu teu narima kana eueuh wajib akli berarti kudu aya. Alladzi la yutasawaru fil akli ada muhu teu kaharti ku akal eueuna berarti kudu aya eta ngaranna wajib akli. Gampang jan wajib akli mah kudu aya teu kaharti ajan nyicingan ajan teh dat ajan jirim ajan jisim ajan nyicingan kana lolowong samahina jisim ajan eta wajib kan cek akalnya. Akal teu ngarti lamun jirim ajan teh nyicingan tempat. Jadi ajan teh disebutna jirim ajan teh disebutna tahayuz. Tahayuz teh mikabutuh kana lolongkrang pikeun picicingeun dan ajan. Lamun ajan ngaku jirim aing mah teu butuheun tempat, akal teu ngarti. Da tiap jirim mah mesti menggon kana tempat itu. Tah, sing kaudag cara kahartina kana jirim ajan dicingan kana tempat, sing nepi ka kitu kahartina teh mana? Wujudna Allah gitu. Allah wujud sehingga lamun Allah teu wujud akal teu ngarti. Jirim ajan butuh kana tempat sehingga lamun ajan teu nyicingan tempat akal teu ngarti. Kudu teu ngartieun akal lamun Allah eueuh, ngartieun akal lamun Allah naon? Aya
kudu teu ngartieun lamun Allah teu qudrat, da ngartieun nama akal teh lamun Allah naon qudrat, itu wajib akli. Kudu ayana teu kaharti lamun tak sakur barang anu tara narimana kana eueuh eta wajib ceuk akalna. Tara narima kana eueuh berarti kudu aya. Mana cara jirim mesti menggol dina tempat. Numagi tos kabahas. Anu kosong pikeun anjeunna tempat. Wajib ceuk akal. Tinggal ija bahasa Sunda ieu teh beban. Jirim aja nyicingan kana tempat. Tingali lolongkrang nu kadukan ku bujur aja segede kumaha eta teh tempat nu dipikabutuh ku jirim aja pikeun cicing. Abdi mah da bisa ngapung di awang-awang we teu butuh kana tempat, awang-awang tempat pikeun eta. Gitu. Wal mustahil, kedua mustahil cek akal nu mana? Lam yaqbali bidatihi as-subuta, bidul awali. Nu teu narima kana eueuh kana tetep. Nu teu narima kana aya, berarti kudu naon? Kudu eueuh, ieu mustahil akli. Teu narima kana aya berarti kudu didul awali lalawanan wajib akli kudu aya teu kaharti eueuh, mustahil akli kudu eueuh teu kaharti. Lamun ajan jirimna nya usik nya cicing akal teu kaharti. Dina sajaman dina menit nu ieu ajan teh cicing ongko usik ongko akal teu kaharti. Damal barang ngaran cicing jeung usik moali. Oh, nalika usik aya berarti cicing prek. Nalika cicing prek berarti usik aya kitu geus. Cicing hadir cek cicing. Nalika usik-usikan cicing berarti teu hadir alpa. Nu hadir naon? Usik. Disebutkeun ku ajan, jirim ajan mah usik ongkoh cicing ongkoh tinggal dieun akal teu narima. Koeta geuning cara robah jeung cicing teh babarengan dina hiji jirim bari nu sajaman. Sajaman cicing ongkoh, usik ongkoh. Tingali. Usik leutik teh. Ieu teh jamanna teh keur naon? Keur usik. Lamun ieu jamanna keur usik, berarti aya cicing teh di dieu. Teu aya. Ayeuna jamanna keur naon? Cicing, aya usik teu aya. Tadi disebutkeun usik jeung cicing babarengan dina sajaman, pan mustahil. Jika mustahilna ngaran eueuh di Gusti Allah, jika mustahilna ngaran ajzu di Gusti Allah, jika mustahilna ngaran jahlu di Gusti Allah, jika mustahilna ngaran hadus kudus di Gusti Allah. Hiji deui nu katilu jadi cek akal. Wa kullu amrin qabilin bil intifa walis subuti jaizun bila khofat. Ari setiap perkara qabilin anu menerima lil intifa kana walis subuti jeung kana aya jaizun menang cek akal karana. Jadi jangan menang cek akal mah ngarti ayana jeung narima kana aya, narima kana eueuh. Karena aya jeung eueuh teh duana ge kaharti eta jaiz nu kitu. Sakur barang anu kaharti eueuhna jeung ayana eta wenang ceuk akal. Cara mungkin aya nari jeung eueuhna eta kaharti ku akal gorizina. Aya ajan jeung eueuh ajan kaharti ku akal gorizi tobi memangarti. Ajan aya, ajan eueuh kaharti. Tekahar dimang cecep tadi ayana betul umpama. Itu bukan akal. Da akal arti ayana jeung kahar ti lamun aya berarti keur teu nguseup, lamun eueuh berarti keur nguseup. Kaharti ayana ajan teh can kawin lieu kaharti ayana kawin kaharti eueuhna kawin
Kaharti ayana payu, kaharti eueuhna payu. Jadi mising ajan ayeuna jomblo kala 40 tahun. Kaharti teu kaharti ku aing si ajan kolot-kolot teu kawin-kawin. Bari teu boga akal, nu boga akal mah santai ya. Santai nu boga akal. Dan kawin jeung teu kawin ge minallah ti Gusti Allah. Kurang aya Allah tidak berkehendak tidak akan pernah ada pertikaian. Berarti bisa dipues ka Allah. Bisa Kade ulah boga sangka ai mah meta ka Allah meta ka kolot teh. Kolot anggeun ge dikuasaina usaha Allah. Jadi ulah asa menang kolot kami ge meunang Gusti Allah. Aing teh cenah nyakal kawin ka sia salahan ceuk saha. Eueuh nu nyalahan kabeh ge dihajajan. Tadi ulah nyebut aing nyalahan cenah masaten ka lapang kalung teu nyalahan. Menang nyeun Allah kabeh oge. Kulon kudu masantren kaleuweung jangan ditanyakan latus alu amma yaf'alu, jangan ditanyakan apa yang telah Allah kerjakan. Ari ke tanyakeun hikmah. Oh dihajar dan di kota wae mah bosen kudu ngajar hirup di kampung. Da Allah mah kawasan nu beungar jadi pak pakir jadi Ari sadayana dalil ayat 2 dalil ijmali dalil tafsiri nu kadua. Ieu teh nyahona ka Allah teh cek tadi kudu bareng jeung dalil. Jadi kudu dipahami teh ja hiji nyaho ka Allah. Kumaha carana nyaho ka Allah? Nyaho kana sifat-sifatna Gusti. Teh cekap kitu kudu nyaho kana dalilna. Nyaho kana wujud Allah, sing hafal kana dalilna wujud Gusti Allah. Eta teh kewajiban mukalaf. Jadi lamun mukalaf kana wujud Allah can nyaho, can ngarti, kana dalil wujudna Allah can ngarti. Eta teh kade eueuh iman teh cek Imam Sanusi jeung Imam Arabi Ibnu Arabi. Lamun aya jelema nyarek ngaji tauhid berarti nyarek nyaho ka Gusti bodoh teu apaleun sejarah. Nabi teh memeh ditah salat ge sina nyahueun heula jelema teh ka Allah. Ameh teu salahan salatna da aya jelema nu salat lain ka Allah. Ka mana? Ka makhluk. Da sok teh salat bade we ditukang loba makmum. Jadi imam ria we imamna. Ujub jadi imamna teh. Matak cek kamari ge aya maksiat dina jero tokan cilaka gara-gara bodoh. Fardu ain nyahona dalil ijmali dalil pondok jerona hanteu kagali. Fardu ain mah wajib ka saban sirah ka satiap jalma mukallaf. Ulah betah-betah teuing kana dalil ijmali can nyaho sisirian. Ulin pagawe. Mungkin ulin mah geus nyaho dalil ja. Ulin diheulakeun, turing diheulakeun saya. Denana dan turing biasanya karena dalil ijmali. Cenah bari neangan dalil ijmali we turing teh alus eta. Turing henteu karena dalil teh. Saya bagaimana? Mubah kurang pengalaman. Kan kalah mungkin kemarin teh. Kapan ketinggali bahrun lin? Bahrun teh naon lau? Eta teh jadi dalil karena ayana Gusti Allah. Aya bahrun bila maujin, aya bahrun ma'a mau. Nalika anjeun nempo laut aya ombakan, ombak anu kasisi teh jadi dalil karena ayana nu ngusikeun eta ombak. Allah ayat, naon dalilna ayatna lautan.
Da lautan teh da ombak di lautan teh meme aya mah eueuh heula. Ilang bara nepi ka kanu katempo laut ngumpul teu katempo ombak. Ingetna ka Allah unggul teu ka saksi makhluk. Jadi kalau teh kitu betul mah. Urang mah kalau seueur ya. Kalah ngalagu semilirnya angin malam ini. Keplek meripatna. Lain sing leungkeun maca dalil. Fardu kifayahnya dalil tafsiri. Dalil panjang jerona bisa kagali. Dalil tafsiri mah dalil panjang. Dalil ijmali mah dalil ponok. Kalau aya naon dalilna aya laut. Aya ombak di lautan, aya ajan, aya istri, aya pameugeut, kitu Pak. Aya berang, aya geuting. Atuh papanya jeung urang teh sim nyaho ka Allah. Papangi jeung geuting ge sim nyaho ka Gusti Allah. Jalema nu taat ulah pede teuing da ayana taat diayakeun ku Gusti. Jalema nu maksiat tong leungit roja, karena da leungit pengharapan kana rahmatna Gusti. Dan ditakdirkeun dorakan lagi ku Gusti Allah. Letak batur majang saya tidak benci melihat orang yang berdosa. Lebih baik berdosa merasa diri hina daripada orang taat merasa diri hebat. Singkat saja. Lebih baik menjadi pendosa yang merasa diri hina daripada menjadi orang taat, menjadi orang taat tapi merasa diri hebat. Camkan. Yo kelak-kelak berjamaah, ngaji Quran, berjamaah saja banding berjamaah ngaji Quran, tuluy ngaji Quranna pun farid sorangan. Mudahan cak waqiah muluk pasti unggal poe tama saja banding tetet tiap minggu tamat Al-Qur'an tak mengkobat teh ih kabeh oge hararina we betul. Jadi lamun batur sasalaman ka urang dibulak-balik leungeun urang teh pantes. Pantes ngalap barokah ti urang. Da loba kaalusanana rarasaan. Tugu doraka taat naon. Fardu kifayah ai fardu kifayah mah idza fa'ala al-ba'du saqatal haraj anil. Lamun eueuh di Cibantar saurang-urang acan nu ngarti kana dalil tafsiri doraka sadaya. Matak mah santren teh kudu keur memperdalami dalil tafsiri. Imam santren boro-boro dalil tafsir dalil ijmali oge teu ngarti-ngarti saya paling. Ya jangan dalil tafsili mah Allah aya dalilna anyar alam. Alam anyar teh naon dalilna di dalilan deui. Sabab alam anyar pang disebutkeun anyar meme aya eueuh lah. Sabab alam teh robah-robahan tina aya kana eueuh tina eueuh kana aya disusul tuh. Dari tafsir teh kitu. Pane tadi mah Allah aya dalilna aya nasa kabeh makhluk. Heup eta mah nepi kadinya minimal setiap sirah teh kudu ngarti kadinya minimal maksimalna nepi ka jadi hukum wajib kifayah maksimalna apal karena dalil tafsiri dalil panjang jerona ka dalil tina dalil ijmali sareng tafsiri aya dalil akli sareng dalil nakli dalil akal ngabuah tina akal dalil nakli meunang pindah tina Quran sareng hadis. Maka dalil nakli tina Quran jeung hadisna, dalil akli tina akal ngabuahna. Dalil akal ngabuah tina akal, dalil naqal meunang mindahkeun tina Quran sareng
hadis fungsina dalil nakli keur memperkuat pamanggihna akal diperkuat ku dalil nakol kantun al-adatu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.